dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukatuna carios nyamung judulna Cipanon Indum. Ye dongeng karya Kiliksa ayeuna nincak bagian ke-27. Dongeng teh parantos dugih kanalika mimin harita teh dikukuntit ku Juragan Suganda. Janten para mitra katohyan kalakuanana kabitur sena para mitra. Singa syakur laku lampahna anumana anjeuna teh nuju disiridih ku Suganda. Kumaha terasna ieu dongeng para wargi, mangga urang sami-sami Bandungan bae, etang-etang hiburan pang beberah mana. Kileksa saurna teh ngahaturkeun nuhun ka sugeri kaum dangu. Sareng ieu dongeng mung saukur karangan para mitra bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunten sanes dihaja, ieu mah mung kaleresan bungkul. Mangga wilujeng ngadangukeun ieu dongeng judulna Cipanon Indum karya Kileksa. Para mitra kaum dangu, sanggeus amitan mah mimin ningalkeun janto jeung padaing Katut Wirja. Telah kana sedan biur ngajug juga imahna tiluak tiliuk sabab teboga pikiran naon-naon. Malah mahatena ngemplong sabab sabagian tina hutang nagis kacumponan. Atu nyemprung dina sedan henteu honcewang. Kocapkeun Suganda, manehna nyatet sagala rupa nugis katempo. Malah mah ngaran jalan jeung nomer imah nu didatangan ku mimin aya dina catetanana. Itu di waktu tepat dicatat asup jeng bijil namimin ti imah yanto jeng padaeng ku Suganda dicatat kalayan api. Wah, kari ngajelaskeun we naon sababna si mimin los-los kadinya. Aing geus moal beunang dibobodo, tangtu si mimin hianat. Manehna geus kumawani ngajualan surat-surat penting nu aing. Kurang ajar ieu jiga nu ngabalukarkeun bangkrutna usaha aing teh. Buru-buru dicegah ieu. Cek Suganda bari terus manehna ge ningalkeun tempat eta. Ngajug-jug ka kantor rek beberes heula bisi aya nu perlu direngsekeun poe eta. Satuluyna rek buru-buru balik ka imah nguruskeun perkara pamajikanana. Tuna heula kaayaan Suganda jeung mimin. Ayeuna kocapkeun di imah padaeng harita tiluan ngariung. Nyatana padaeng jeung Yanto Katut Wirja nu rek ngayakeun babadamian leuwih asak. Jando, saya rek nanya nu jelas ngeunaan lalampahan maneh. Sabab kamari sore aya laporan nu asup ka saya, yen maneh geus gagabah dina lumampah, nu bakal ngabahayakeun ka perusahaan. Nahanya maneh geus nepungan si Suganda di imahna, coba jawab. Padaeng ngamimitian nyarita tegas jeung Daria. Puguh we Yanto teh reuwaseun lantaran teu rumasa ari ngahaja nepungan Suganda mah. Rumah saoge kajeblos. Di mana bapak yang laporan kitu? Rupi nama laporan teh kaliru, Pak. Ulah mungkir si Yanto. Saya teh lain budak leutik, euy. Sarta lain kakara ngajalankeun kieu teh. Tangtuna oge saya teh boga mata rangkepan. Moal ngandelkeun aya dina sirah wae deuleu. Hartina mah saya boga mata-mata nu ngahaja dipasang pikeun nalingakeun gerak-gerik maneh. Kayana geus aya laporan nu asup pian maneh geus nepungan si Suganda. Coba jawab. Nya atawa henteu? Padaeng keukeuh nanya, paroman jadi kereng pikasieun. Kieu nu saleresna mah padina hiji waktos abdi teh janji sareng mimin. Yen bade tepang di bumina kirang langkung jam 10 siang. Biasa waktos-waktos eta Suganda taraya di bumi, jang ngantor. Nanging poe eta abdi sial, datang ka imah mimin teh ditarima ku Suganda. Sabab banina keur diuk ditepas, ari mimin teu aya di bumina. Duka kamana, Pak? Dan dikantos tepang yang abdi ge. Cek Yanto sabisa-bisa ngabela diri. Balagung sia. Alasan teu asup di akal deuleu. Nah, maneh teh jiga nu kakara we atuh. Apa diharep ka tempo meureun aya mobil si Suganda nu diparkir di buruan? Eta teh hiji tanah yeuh nu bukana aya. Tapi naha sia maneh mah make asup? Nah, teu dipikir heula. Yanto ngahuleng. Salah sahiji kasalahan manehna geus kanyahoan ku padaeng. Nu memang bener pisan kitu harita Yanto teu malire kana mobil Suganda nu aya di buruan. Kawas nu teu nempo bae sabab disangkana mah sedan mimin anu kakara meunang ngulitea padahal kelirna beda. Mun tong ngahuleng si Yanto, maneh kudu ngarengsekeun perkara ieu.
tapi kabreak masalah. Sebab mun diantep bisa ngabahayakeun euy. Sadaya-daya bimarumaos lepat, Pak Temalianto. Lain kudu sadaya-daya rumaos lepat sia. Tapi maneh kudu tanggung jawab kumaha carana nyegah sangkan teu aya akibat pikeun saya. Coba pikir, bisa diakalan atau henteu? Diakalan kumaha, Pak Abdi mah teu ngartos? Yanto kerung. Ye Yanto. Ku datangna maneh ka imah si Suganda bari jeung tepung pisan jeung jenisna ieu mang rupa lampu koneng pikeun maneh. Nu kudu hati-hati jeung waspada. Sabab si Suganda lain budak leutik, manehna geus loba pengalaman sarta lain bantrak-bantrakeun deuleuk. Dina elmuna, jadi kasalahan maneh nu saeutik bisa mere ilham ka manehna pikeun nalungtik karugian nu dialaman ku manehna. Buktina kamari sore aya di laporan sejen. Yen si Suganda ngukuntit maneh nepi ka imah. Leres padahal Yanto kacidareuasna. Beungeutna pias sarta jajantungna ratu. Tong nanya kitu sia, saya moal ngabohong di dia deuleu. Ayeuna jawab pertanyaan saya. Naha ngomong naon maneh ka si Suganda? Naha disebutan kaayaan saya jeung sejen-sejenna? Da diterangkeun yen maneh anak buah saya atawa henteu? Umpa margi Yanto tekebat nyari tanah kapotongku padai nukuhulun pisan benget negeri. Balagung sia. Balet sia. Bodoh sia. Nama tak naon sia tong memawakan dewek dulu. Matak naon mun ngaku tukang kredit. Ngaku tukang listrik jeng sajabana. Kalau ngaku anak buah saya, apaan si Suganda tegas kenal sia kangaran saya. Nutantu bakal nimbulkan kacurigaan pikeun manehna. Ari maneh eling tau henteu si Yanto? Pake atuh uteuk teh euy. Padaeng bener-bener amekeun ka Yanto. Nu geus ngincak jalan salah. Salah nu teu sabaraha tapi dipikasieun pisan ku padaeng mah. Maklum nu jahat mah sok loba karisi. Maos lepat panenging da teu dihaja, Pak. Yanto alum manehna geus teu bisa ngabela diri. Sabab panon padaeng memang seukeut loba kapercayaan anak nu teu kanyahoan ku Yanto. Dah, dumasarkan hal ieu, maneh dipenta supaya datang ka kantor jam 3 sore. Ku saya ditunggu di ditu. Ciga ayeuna geura balik. Saya rek aya urusan jeung Mirja di hotel. Padaeng mungkas babadamian teu mere deui kasempetan ka Yanto pikeun ngabela dirina. Atuh teu minge deui Yanto teh para mitra sok sanajan hatena mah teu narima kana putusan padaeng. Manehna teu baha tuluy amitan leos balik ka imahna. Bari mawa hate nu kuciwa lantaran teu pupuguh bet meunang bebendon ti dunungan. Padahal mah kasalahanana can jelas jeung teu kayang teu ngayakinkeun. Tapi Yanto teu loba omong ngarumasakeun jadi jelema nu diatur ku batur. Sagala rupana aya dina dampaleungeun padaeng. Jeung deui Yanto mah lain karyawan tetep di perusahaan padaeng. Ngan sakadar dipake mun diperlukeun, teu aya gawe mah tara disamat-samat acan. Numatak aya kajadian kitu teh teu bisa naon-naon sabab kawasa aya di padaeng. Para mitra kaumdang, sanggeus Yanto balik padaeng jeung Wirja Arini. Ngajug-jug ka hiji hotel di Jakarta rek ngayakeun babalar gempangan, ngayakeun babadamian jeung sawatara pejabat nu rek nyawalakeun urusan proyek anyar. Kocapkeun sorena Yanto geus indit ka kantor padaeng nuhunan janji nu geus dikedalkeun tadi. Sanggeus tepi kana waktuna Yanto asup ka kamar direktur, kasampak teh padaeng geus ngadaguan atuh gek Yanto diupok nyarita. Naon-naon janten keputusan padaeng kuring menerima kalain ikhlas, Pak. Ujug-ujug kitu we omongan Yanto teh. Sabab manehna geus mikir tita tadi mula yen baris aya kajadian nu tumiba kana dirina. Memang saya moal panjang cumarita dina urusan ieu. Sabab bareto maneh geus neken perjanjian yen rek taat ka saya dina sagala rupa urusan. Tahina maneh kudu narima kana naon-naon geus jadi putusan. Tah tarima. Padaeng mikeun amplop dua nu hiji ipis diisi surat. Nu hiji kanal rada ampeg Yanto narima leungeuna ngeleper. Mun padaeng permios Yanto nangtung rek balik tapi dihalangan keneh ku padaeng gek diuk deui. Aya amanat nu kudu diingetkeun ku manehna si Yanto.
Ti mimiti poe ieu urusan Mimin jadi tanggung jawab maneh. Saya ngandrek nguruskeun nu aya patula patali jeung hutang Mimin. Jadi itu ieuna maneh nu tanggung jawab urusan hutang kudu gancang-gancang dibayar ka saya. Da kitu. Mangapa tangtos dilaksanakeun? Ngan sakitu perlu nayanto disaur. Lewas balik bawa rimawa dua amplop barang tepi ka imah Yanto setengah meubeutkeun maneh kana korsi. Berai muka amplop nu ipis eusina surat permenteri pemberhentian. Yanto geus teu diaku jadi pagawe padaweng. Lepas ti mimiti poe eta, Yanto ukur mahu surat dialungkeun kana meja. Perewek nyoetkeun amplop nu hiji deui barang eusina dibuka tuit menimat. Pasangon meureun ieu teh aing teu dibutuhkeun. Cek Yanto bari ngitung duit di saamplop dialungkeun ka pojok. Lung para mitra duit saamplop dialungkeun ka pojok. Duit lamaran awur-awuran teu puguh. Yanto teu ngareret deui. Anggur tangah nitip lalangit ngantir lamunan jeung sawangan. Hate Yanto jiga kosong molongpong asa teu boga lalakon jeung asa teu boga perpikahareupeun. Keur kitu kring bel disada sakali Yanto curingan. Harita teh panona melong kana panto tapi can waka incah tina korsi. Kalah ka ngahuleng bel disada sakali deui rada lambat matak ganeng. Kapaksa Yanto nangtung. Koloyong muru panto barang berai dibuka di luar geus ngajanteng Mimin pok nanya. Kunaon manihara reseh teuing rek muka panto teh? Torek? Mimin jiga nu amak. Panon semubeureun. Asup. Yanto ngaleos ka tengah imah geuk diuk dina urutan. Mimin nuturkeun bari nitenan kaayaan di imah breh nempo duit anu ngayang di pojok beulah ka tuku. Mimin meninggal huleng lila-lila pok nanya. Nanaon ari ka Yanto? Nah duit di awur-awur kitu. Henteu butuh. Yukeula atuh ulah ka loba tatanya, kelieur saya teh. Jawab Yanto bari mureleng. Kuntu katara kekerot. Gek Mimin diuk panon molotot ka Yanto. Kunaon itu jika nuker amak-amakan? Bener, Min. Kuring ker amak ya. Lantaran tekebat nyarita nakop kana surat nunga goler dina meja. Song dibikin ka Mimin. Mimin geti loba omong atuh surat ditampanan tulu dibaca. Jeroning hate. Barang geus tamatret ka Yanto paroman robah watirin ka Yanto. Naon sababna itu Yanto? Nah Yanto teh korupsi atawa kumaha? Lain urusan, lain urusan kitu. Lah, pokona mah geus tong ngilu kana ikut campur urusan saya lah. Rek itu rek ieu kita jadi masalah. Nganu di pikiran ku kuring aing mah anjeun, Min. Yanto ngajawabna teu nyumponan pananya Mimin. Kalah ka nyaritakeun sejen atuh Mimin beuki heran. Kumaha ieu satu puguh teuing meni matak bingung. Aya naon atuh iteh? Mimin, perkara kuring nu dipecat ku dudungan teu kudu dipikiran, sabab geus kitu risiko kuring salaku anak bawang padaeng. Nu dipikiran ku saya diri anjeun, kumaha ayeuna? Naon anu dipikiranana da kudu puguh atuh? Mimin beuki heran. Sakabeh nu geus dipilampah ku Mimin jeung kuring, ayeuna geus kaambeul ku sugana. Hal ieu teh kasalahan Mimin, sabab waktu kuring datang ka ditu Mimin kelakai ini. Jika nunggah haja nyikahan kuring, sangka nincak disalah. Jenggai ayah nulewi hanyaka di imah tebat ayah sugana. Hiji jal manusia lilana disingkahan. Sangkan ulapa tepung. Tak itu menjadi pikiran kuring temin. Cek Yanto bari pepeta nyalahkan ka Mimin. Atu Mimin teh kalah ka begitu ngarti. Nama kenyalahkan ka kuring jenggai. Naon hubungan kajadian eta jeng nu dipecat na Yanto kupadaeng. Naon maksudna itu Yanto teu ngarti kuring mah? Kieu Min. Kuring teh apan mata-mata padaeng. Mun kuring geus kapanggih ku sugana hartina Rusia mimiti bocor nu akhirna bakal ngabahayakeun kana kasalametan perusahaan padaeng. Sakurang-kurangna padaeng bakal dicuriga ku sugana. Takulantaran kitu pikeun meresikeun reregen nu matak nyilakakeun kuring dipecat ku padaeng. Ku jalan kitu padaeng salamet tina tuduhan. Bisa nolak jeung ngangkat tangan nyebut teu nyaho kana urusan ieu. Tah kitu maksud padaeng teh. Mun kitu mah padaeng teh kejem reunya teu ngahargaan kana gede jasana. Mun geus kieu rek kumaha Yanto? Panjadi nganggur meureun.
Mimin Hariwang mangkaning yanto teh hiji-hijina lalaki nu jadi gunung panangeuhan manehna. Ah, ulah mikiran nganggurna dan janteu digawe di Padaengge. Ari usah mah loba keneh jalan sejen. Aing mah pikirannya diri anjeun, hari kumaha maksud anjeun? Rekeukeuh hayang babarengan jeung kuring nu batan sakieu. Cek Yanto terang-terangan ngomongna matak ngegeterkeun jajantung Mimin menggaskeun sakabeh harepan. Ae, nah Yanto make nyerita kitu. Nah embung diiluan ku Mimin atawa memang geus disuka babarengan meureunnya? Mimin molotot. Is lain kitu, Min. Ieu mah karunya wae ka Mimin bisi kaduhung jagana. Sabab saya mah batan sakieu atuh buktina, moal bisa nyenangkeun ka Mimin teh. Panyau sorangan, ayeuna mah kuring geus digawe teh. Hari ini atrek ngahiji babarengan mah kuring mah moal manang harta ye. Nu penting mah kasatiaan jeung kajujuran. Sabab ku kuring geus karasa kumaha nalangsana jadi pamajikan direktur nu salilana sibuk. Kahayang jeung cita-cita teu kacumponan, loba duit ge teh sugema. Janto jempet. Manehna meloong deui lalangit pikiran kumalayang ka mana meni. Loba kasusah jeung kabingung sabab nusa nyana mah ka Mimin teh teu hayang-hayang teuing. Da tadi ge ukur heureuyan bari ngajalankeun tugas ti Padaeng. Aina pancen ti Padaeng geus rengse tangtu we wabuh ka Mimin ge saeutik teus. Abunten. Tangtu we wabuh ka Mimin teh teu saeutik hartina, tapi barang dipikir deui dina kaayaan weurit manehna butuh ku Mimin. Lantaran mun manehna teu boga duit bisa menta ka Mimin. Tungtungna Yanto jadi bingung naha mending ngahiji atawa mending papisah jeung Mimin teu kajawab ku hatena. Yanto, kuring minta jawaban nu tegas. Kumaha ayeuna mun geus kieu? Naha anjeun rek tega miceun ka kuring? Mimin nanya deui. Kieu we tu ayeuna Mimin lah pikeun saheulaanan mah rencana urang teh tunda heula. Sabab kaayaan keur meujehna weurit ieu teh. Kuring dipecat ti pagawean, ari Mimin diancam bahaya. Sabab Sugana geus ngambeuk kana lalampahan Mimin jeung kuring. Bisi Mimin teu nyaho mah si Sugana teh geus kungsing kuntit kuring nepi ka imah. Jadi ieu tempat teh geus kanyahoan ku Sugana. Muhartina geus kaasup daerah bahaya pikeun urang. Ceuk Yanto Daryanaker. Manehna bener-bener hariwang. Di mananya hok itu? Lain nying siunan ka kuring? Lain nying siunan, tapi kenyataan. Nu laporan teh mata-mata Padaeng, nu ku kuring teu kanyahoan ngaran jeung rupana. Mimin ayeuna malih ngahuleng. Manehna inget kana omongan Sugana nu lalengteng ngeunaan sedan teh. Ayeuna ku Mimin kapikir tangtu Sugana geus ngambeuk kana lalampahan Mimin anu hianat. Ayeuna kumaha niat Mimin? Rek naon datang ka dieu wayah kieu? Ngamun Sugana nyusul tangtu bahaya gede ieu teh. Yanto nyerita deui. Yanto, tadi nama pangna kuring ka dieu teh rek nanyakeun perkara surat-surat nu tadi dibikeun ka Padaeng. Nah kumaha putusanana? Sabab kuring jadi hariwang bisi matak jadi mamala. Mimin pias pakat kuriwas. Hatena hariwang bisi kanyahoan ku salakina. Ah, geus uhartina. Sabab geus asup kana leungeun Padaeng mah. Berarti geus hese diurusna. Ayeuna mah karinungan hasilna we, nah kumaha putusan Padaeng? Bingung kumaha atunya. Ayeuna mah kieu we Mimin lah, bisi aya Sugana ka dieu leuwih hade buru-buru balik we. Sakurang-kurangna kudu ini di tempat bahaya ieu teh. Bener kuring moal lila mun kitu mah nya, tapi ai itu kumaha eta teh nya? Mimin nunjuk kana duit nu ngayang di pojok. Sabab najan riweuh sakuman hari weuh ge ai kana duit mah tetep inget ge hejo Mimin teh para mitra. Tama urusan kuring jeung dina duit kuring. Mimin teu perlu nyaho juga geura balik atuh. Yanto jiga nu ngusir teu pati teteg kasemahna. Teu pati teteg kasemahan ku Mimin teh manehanna loba hariwang. Atuh geus puguh kitu mah para mitra Mimin teu ngomong deui. Leos balik bawa barang bawa mikiran an mawa aduh abunten para mitra. Bari mawa pikiran anu kusut, hate nu honcewang loba kapaur. Sedengkeun Yanto teu wani kaluar ti imah, cicing bae bari ngalamun. Gancangna carita Mimin geus tepi ka imahna. Reg sedan eureun diburuan. Mimin asup ka tepas meni limpu. Suku asa leuleus geuk diuk dina korsi nu aya di tepas.
sedang lelembutan mah di imah Yanto keneh sabab urusan tadi jadi gangguan kana pipikiranana. Keur ngahuleng kitu rek aya sedan eureun diburuan horeng Suganda nu kakara datang. Ciga nu nyawe tas ngantor padahal mah tas nu kuntit pamajikanana nu luas leos teu pugu. Sup Suganda ka imah sanggeus ninda tas dina meja gek diuk nyang hareup ka Mimin. Min, Akang rek nanya. Mimin kudu ngajawab nu sajujur-jujurna, pikeun kalancaran sararea. Sabab ayeuna mah geus moal bisa disumput salinunggeun deui. Ari Mimin geus sabara kali ngajualan rusiah perusahaan Akang kepada aing. Geus meunang sabara juta hasil ngajualan angka. Ujug-ujug nanya kitu we Suganda teh. Lantaran manehna geus meunang kapastian yen bocorna rusiah perusahaan teh kulampah Mimin. Atu puguh para mitra sadaya Mimin meni molotot bari kekerot. Najan nyage ari ngadenge kitu mah teu burung amek, tapi jajantung ratung bakat kusieun sabab hate mah ngaenyakeun kana kalakuanana. Harita para mitra sadaya Mimin tuluy nyarita. Naon ari Kang Suganda? Sok ka mana wae nyarios teh? Saha nu ngajalan rusiah kantor kapada aing? Ulah gagabah meminta ya bukti mah ieu pitengah ngaranna. Jalma nu mitenah leuwih jahat batan maehan. Pinter. Akang nya hoyan pitenah leuwih jahat. Tapi Mimin sorangan kudu sadar kana diri pribadi. Nu geus jadi pengkhianat. Pantes usaha Akang teu deuk maju. Lantaran unggal tender eleh jeung eleh bae. Akibat dihianatan kudu jadi pamajikan. Akang ngarasa dosa sabab geus nguding ka pagawe kantor nu dipercaya ku Akang. Tapi ayeuna kanyahoan nu hianat lain pagawe tapi pamajikan sorangan. Suganda kekerot amarah beuki namahan. Tapi sabisa-bisa ditahan sangkan teu jadi kaributan leuwih ti kitu. Mana buktina? Mimin jiga nu nangtang ari hate lelenyapan. Penting tadi? Sabada Akang rengse migawe pagawean? Mimin hudang sarta ngotek tak kena tas. Lui nyatetkin angka-angka dina kertas nugis disayagikin ku Mimin. Isukna, Mimin init nepungan si Yanto. Tului ka imah padaing. Bia, Mimin kakara balik tas ti imah Yanto. Taeta kabeh mangrupa hiji bukti yang Mimin gesianat ka Akang. Tadi tas ngajua rusiah Akang kepadaing. Malah Akang ges nyaho. Eta sedan lain menang meli, lain menang hiridit, tapi pamere ti padaing. Minang ka imbalan pikeun Mimin. Nugis gede jasa ngabantu padaing pikeun ngamajukeun usahana, bari ngancurkeun usaha Akang. Ceuk Suganda bari pepetan. Ngajelaskeun pamanggihna malah mah teu cukup ku sakitu, tuluy nyoros-cos nerangkeun naon-naon nugis kapanggih ku Suganda. Kabeh ngabeuratkeun ka Mimin. Sajongjongan mah Mimin ngahuleng rarasaan asa dina pangimpian. Teu pati percaya kana eta kanyataan. Sabab asa mustahil mun salakina kudu nyaho kana lalampahan manehanana. Mimin, ya, coba jawab ku maneh. Geus sabara kali kikituan, geus sabara juta hasil hianat ti salaki. Cik Suganda malikeun pertanyaan tadi sabab Mimin can ngajawab. Kang Suganda, eta kabeh pitenah malulu. Teu aya nu bener hiji oge. Sabab kuring mah teu rumasa. Kuring mah wawuh ka Yanto katuta. Kapada yang teh samata-mata ukur butuh keur pijalaneun pikeun ngahontal ka hayang kuring. Nyatana hayang mobil, taina mobil geus bukti, geus we teu aya deui masalah jeung padaeng mah. Ngan samatinya wabuhna oge. Teu bisa kitu Akang teh lain budak leutik, Min. Akang moal beunang dibebenyokeun. Na dikira Akang teh torek. Na dikira Akang teh lolong. Teu kitu, Min. Tapi Akang teh bisa nempo, bisa ngadenge jeung bisa mikir ku eutuk nu baras. Jadi nuduh kami Min teh lain tanpa bukti, tapi kenyataan. Mana kenyataan anak? Mimin keukeuh mungkir. Tuh, sedan nu dipake ku maneh, eta hiji bukti. Yen maneh hianat, maneh geus loba ngabohong ka Akang. Bebe jang iridit buktina lain. Akang yakin eta sedan pamere ti padaeun. Geus teu kudu dipungkir deui lah. Atuh sajawa ti kitu sabulan deui baris aya bukti nu leuwih jelas. Mun tender beunang ku perusahaan padaeng hartina maneh nu hianat. Sabab penawaran Akang geus pangurahna, moal aya deui nu panghandapna. Dibandingkeun jeung batu, jeung de Akang teu mungkin mun kudu ngurangan deui penawaran sabab mun kurang ti sakitu moal meunang hasil.
sedengkeun perusahaan padaeng geus nyaho kana jumlah penawaran ti Akang. Moal asa-asa dina ngajukeun penawaran nu leuwih murah. Sabab niat nage lain nyangan kauntungan tapi hayang ngancurkeun perusahaan Akang. Atuh sajabat kitu maneh moal sieun rugi. Lantaran najan rugi tina proyek eta bakal meunang untung ti proyek sejen. Sabab usahana geus gede jeung maju. Beda deui jeung Akang nu seuseut ceuat. Modal seutik usaha teu maju-maju. Jadi putusanana urang tunggu sebulan deui. Mun padaeng unggul dina merebutkeun tender nu ayeuna, jelas maneh hianat jeung jahat. Ceuk sugana bari nunjuk kana irung Mimin. Mun teras kawaruga awewe mah cigana Mimin ditampiling nya-nyaan harita oge. Jahat kene Kang Sugana. Sabab geus mitenah ka kuring, ditambah ku mitenah ka padaeng nu can puguh karuhan. Kuring teu percaya kana sakabeh omongan anjeun. Temal Mimin beuki wani. Manehna geus teu ngajenan ka salaki. Bisa jadi mun Akang disebut mitenah teh, sabab nu nyebutkeuna oge jahat jeung tukang hianat. Ayeuna mah teu kudu loba catur, bandungan we sabulan deui. Mun geus bukti rasakeun wawalesna. Sugana terus nangtung. Sup ka kamar geblug mebeutkeun maneh kana kasur teng ngalamun. Ari Mimin harita teh ngahuleng di tempat tidurna. Teu usik-usik kawas nu katenung habeunan di tempat diukna. Reuas ngadenge kakecapan salakina kitu jeung nadeui Mimin teh kacida herana. Naha salakina bet nyaho nepi ka palebah dinya. Lila-lila Mimin sadar. Sarta inget kana omongan Yanto yen salakina memang geus ngambe kana kalakuan manehna nu jahat. Tetela omongan si Yanto teh bener. Ayeuna aya buktina salaki aing togmol nu diingkianat ka aing. Tapi mang sabodo teuing sabab aing mah rumasa geus hianat. Tapi da teu maksud ngancurkeun salaki tadina oge. Nu diarah teh duit pamere ti si Yanto jeung padaeng. Kakarang hati ayeuna mah yeun angka panawaran teh mangrupa tungtung nyawa pikeun perusahaan Kang Sugana. Tapi aing teh hayang ngabela dabongan. Teu ngahargaan kana kahayang awewe. Teu ngarti jiga si Yanto. Ah, paduli teuing najan rek ancur ge. Keur aing mah taya untungna. Mending hirup sorangan babarengan jeung si Yanto nu geus bukti mikanya ah mika cinta. Jeung bageur deudang ngarti kana kahayang awewe. Mangsa bodo lah. Cik Mimin dina hatena. Tuluy ngusap beungeut jeung nangtung sup ka tengah imah. Tuluy rarap treret kawas aya nu diteangan. Akhirna gek diuk dina korsi. Ngalamun mikiran nu bakal kajadian. Para mitra anu mulia, tisaprak aya kajadian kitu. Antara Mimin jeung Sugana beuki jauh. Najan saimah jiga teu wawuh. Kawas jeung jalma saliwat nguruskeun bubutuh sapopoe masing-masing migawe sorangan. Sabab Mimin geus teu daekeun ngabulaan ka Sugana, sabalikna Sugana ge mungin di kabulaan ku Mimin. Kapaksa jiga nu hirupna duda. Nyeuseuh nitah ka Minatu, dahar cukup ku meuli atuh ku ayana kitu biaya hirup jadi tambah gede sedengkeun usaha keur meujeuh nawarit. Mimin ge sarua bae manehna kudu ngatur duit balanja sabisa-bisa. Sabab Sugana teu mere duit bulan eta pikeun nyumponan pangabutuh kapaksa perhiasan nu aya dijual jaar heula keur dahar. Karasa beuratna ku Mimin. Tapi rek wakca kalalaki tuan jeung kasomongan ngawasa kana dirina. Teu daek ngaku salah sabab hayang ngabuktikeun heula yen dirina teh teu salah. Akibat hirupna teu puguh tujuan, silih antep jeung salaki, hirup saimah tapi hare-hare. Kucapkeun para mitra sadaya, heuleut saminggu, Sugana ngahaja init nepungan ka padaeng langsung ka imahna. Lantaran hayang salse jeung ulah kaganggu ku acara seje. Barang datang ka imahna padaeng kabenderan keur aya atuh bisa langsung ngadu hareupan. Teu kudu miceunan waktu basa mimiti pateuteup beungeut. Hate Sugana ngageter jajantung ratung, getih asa ngagolak.
sabab mual poho jeung mual kasamaran najan geus kung geus wisan ge tetep inget yen anu aya hareupeuna teh Padaeng nukung si tepung di Bandung sasat jadi musuh dina widang usaha da kungsi sileh elehkeun. Kurang ajar geuning si Daeng wara ieu teh musuh aing, ceuk hate sugana bari moloho. Hampir poho yen harita keur boga urusan penting nu kudu buru-buru direngsekeun harita. Selamat Dadang Sugana. Ingat keneh ka kuring geuning, Padaeng satengah ngagebah kana keur bengong. Ngomong bari ngajak sasalaman, gep ku Sugana di tampanan karasa aya nu nyerelek kana jajantung. Tahantu. Kuring inget keneh ka anjeun Daeng. Teu sangka euy bakal patepung di tempat ieu. Sugana hatena teu puguh rasa. Memang kitu hirup. Teu bisa direncanakeun ku manusia sabab aya nu ngaturna euy. Tapi teu kudu mikiran masalah eta. Ayeuna mah langsung kana pasualan pokok aya naon pangna datang ka kuring euy. Pok geura caritakeun sabab kuring geus sadia pikeun dari mana. Ceuk Padaeng teu sabar naker. Hayang geura nyaho kana ketakna Sugana nu geus lila diincer-incer ku manehna. Ya syukur atuh. Memang kitu maksud kuring oge. Hayang tereh rengse segala rupana masalah. Aipangna kuring datang ka dieu rek nanyakeun ngeunaan si Yanto jeung Mimin. Geus sabaraha kali maranehna ngajual rusia perusahaan kuring. Dibuli sabaraha ku anjeun Daeng? Hah? Rusia? Ah, rusia naon asa teu kaharti teuing? Padaeng api-api teu nyaho. Jeung teu ngarti panuna moloho ka Sugana. Kula pura-pura Daeng lantaran kuring geus nalungti kalayan api. Geus mapai lacak salila-lila. Sabab geus taun-taun usaha kuring teu daek maju. Sabab dihianatan ku pamajikan nu terus-terusan ngabocorkeun rusia perusahaan. Sanggeus ditalungtik nuli apik akhirna kanyahoan yeuh nu hianat si Mimin pamajikan kuring. Ngajualanana ka Sianto diteruskeun ka anjeun. Tah kitu nu jadi masalahna. Urusan naon da kuring mah teu rumasa sok meulian. Memang ka awewe nu ngaran Mimin nyaho sabab geus sopat kali ka dieu. Tapi lain urusan gitu patut, aya ge urusan ngiridit mobil. Sedeng si Yanto mah memang pernah jadi pagel kuring di dieu. Padaeng bisa pisan nyaritana. Mulat melit letah pikeun nutupan laku jahatna. Daeng, ulah api-api da kuring geus nyaho, kamana si Yanto ayeuna? Manehna kudu tanggung jawab kana perbuatanna, kitu deui anjeun. Sugana geus mimiti bijil amarahna. Siasat nu geus diatur ti imah keneh buyar lantaran kaburu kalimpudan ku amarah. Ke heula. Kuring can ngarti euy. Kana masalahna, sok atuh jelaskeun euy. Naon anu ditalungti ku maneh teh gana? Kieu Daeng. Unggal-unggal ngajukeun panawaran pikeun meunangkeun proyek, kuring sok eleh bae. Sarta nu meunang anjeun we. Tadina mah kuring teh heran jeung teu ngarti kana sababna. Tapi sanggeus kapangih nu jadi sababna, geus kapangih mata holangna, ayeuna kuring ngarti. Yen rusiah kuring dina urusan tender bocor ku pamajikan, sarta dijual ka anjeun. Ayeuna kuring rek menta tanggung jawab ti anjeun, jeung si Yanto, pagawe anjeun. Oh, kitu. Kaharti itu ayeuna mah. Kaharti. Tapi hanya kal kuring moal bisa ngabantu gada. Sabab urang duaan sanasib euy. Padaeng kalah ngajak sasalaman paroman marahmai. Teu nemongkeun amarah puguh we Sugana jadi bingung. Teu ngarti kana pamolahna Padaeng atuh teu daek narima kana pangajakna sasalaman pok nanya. Naon hartina itu Daeng? Kuring lain budak leutik euy. Kuring nyaho. Sugana lain budak leutik. Tapi pengusaha besar nu kungsi ngelehkeun kuring waktu di Bandung. Ayeuna ge lain pengusaha jore-jore sabab boga harepan kana maju. Lantaran geus ahli jeung loba pangalaman. Tah kulantaran kitu pikeun ngarengsekeun masalah ieu. Teu kudu bari jeung amak ngadu amarah. Urang badami nu lantip, sok sing tenang sangkan beres kalayan hade. Padaeng teu weleh leuleuy. Teu nemongkeun keuheulna Sugana beuki bingung. Anjeun nyebutkeun sanasib naon hartina ieu teh? Ceuk Sugana. Kieu Sugana. Nu cilaka kaleungitan angka teu lain maneh wae. Tapi kuring sorangan ngalaman kitu sarta lain sakali dua kali, aya 7 kali.
tender kuring eleh bari jeung teu mata ka harti. Memang mun bareng jeung maneh mah kuring teh sok kapareungan meunang. Sabab maneh nyaho sorangan yen perusahaan kuring lain hiji, tapi loba cabangna. Tapi maneh kudu nyaho usaha sejen milik kuring ancur akibat kalakuan sianto. Sanggeus ditalung tik nuluy api kanyahoan kasakitna. Taya deui lian ti sianto nu jadi bibit berwitna. Manehna malingan rusia perusahaan dibocorkeun dijual ka perusahaan sejen. Sanggeus kanyahoan kitu ku kuring langsung dipecat. Malah macan lila, kira-kira saminggu nu kaliwat, da kitu nu saenyana mah. Jadi maneh ulawakan uding ka kuring sabab kuring sorangan karugian dihianatan ku sianto. Suganda ngahuleng. Manehna teu bisa nyarita deui. Ari lantaran menta tanggung jawab pit padaeng teh teu bisa ngajukeun bukti nu pasti. Sedengkeun ayeuna padaeng nyarita kitu matak susah ngalawan. Kumaha, Ganda? Kaharti henteu euy? Mun nya kitu memang kaharti, tapi mana buktina? Dagoan sagedeung. Padaeng cengkat tuluy nyokotas anu ngagoler luhureun meja leutik di pojok rohangan. Kop kana maap tuluy neangan arsip pemecatan Yanto. Kabeneran teh seneangan da memang tara tingaleun. Sabab maksudna geus dijieun alat pikeun ngabela diri sangkan Suganda teu nuding kamanehanna. Coba Ganda titenan surat-surat ieu tangtu kumaneh kaharti. Ceuk padaeng bari song mikeun surat-surat ka Suganda. Kop ditampanan ku Suganda dititenan kalayan api, tetela bener. Eta surat-surat teh ngajelaskeun ngeunaan kasalahan Yanto nu geus hianat ka padaeng. Ngatangtu surat-surat nu teu pati bener mah, teu pasti bener da eta mah siasat padaeng, tapi ai surat pemecatanna mah bener sabab Yanto geus dikaluarkeun. Mun nya kieu kudu kumaha tu kuring teh? Jadi bingung ieu teh. Teu kudu bingung-bingung Ganda. Sabab teu aya jalan sejen iwa ti kudu miceunan kasakitna. Kuring dirugikeun ku Sianto, nah make kudu mikir panjang, pecat we sakalian. Loba keneh pagawe mah. Tah maneh ge bisa kitu pamajikan hianat keur naon dibiara wae. Ari geus yakin kitu mah, pecat we loba keneh awewe nu leuwih hade jeung pinter. Cik padaeng tegas. Teu asa-asa nyaritana, Suganda unggut-unggutan amarah nu tadi minuhan dada. Ayeuna ngadak-ngadak lempes. Percayakan omongan padaeng nu memang dibarengan ku bukti-bukti nu bisa dicekel. Sedeng manehna ngadakwa ka padaeng, buktina henteu kumping. Harita para mitra padaeng dulu nyarita deui. Bisi maneh kurang percaya mah Ganda jeung teangan Sianto. Tanyakeun ka manehanna. Naha digawe keneh di kuring atawa henteu? Jeung ditanyakeun sing bener naha dipecat atawa eureun sorangan. Engke bakal kanyahoan ku maneh saha nu jahat jeung saha nu dirugikeun. Padaeng namahan kataranganna pikeun ngabela diri jeung meper amarah Suganda. Mun kitu carana mah kuring kudu maluruh deui Sianto. Kuring hayang nyaho ka mana ngajualan dokumen kuring. Tangtu engke kanyahoan, kuring rek lapor kan wajib sangkan Sianto diajukeun ka pengadilan. Kitu deui pamajikan kuring rek dibrakwa sakalian. Cek Suganda bari tipe perket nahan amarah keheul kanu jadi pamajikanan. Dah bener kitu we ayeuna mah. Pek jalankeun. Ngan omat maneh ulah goreng hate ka kuring. Sabab kuring mah teu rumah sakitu. Keur naon make hianat ka maneh da usaha kuring geus gede, geus maju. Malah mun bisa mah hayang ngabantu ka maneh ngarah aya kamajuan. Pira ku maneh teu ngarti Ganda. Apan urang duaan teh sarua asal ti Bandung. Pira ku kudu memusuhan atawa hianat. Kuduna ge silih belaan, silih jungjungkeun sangkan sarerea aya dina kamajuan. Da kitu maksud kuring teh Ganda. Nuhun daeng katarima ku kuring. Hampuranya kuring rumasa gagabah dina ngayakeun tindakan. Permisi kuring rek balik heula daeng. Suganda ngajak sasalaman bari nangtu. Manehna geus teu sabar hayang tepung jeung Yanto rek nanyakeun anu leuwih apik. Biasa-biasa, tegudu salempang lah beral geram yang. Ulah naon teh, asa-asa mundayana naon gancang hubungan ka kuring. Suganda kaluara ti imah dijajapkeun ku padaeng nepi kalawang pakarangan.
trengkak paripolah padaeng teu matak nyurigakeun, malah jiga nu hormat jeung ngahargaan ka Sugana. Sugana tamah percaya kana omongan padaeng, hatena jadi bingung. Celak kana sedan dius init ngajugjug ka imah Yanto. Ari padaeng meni ngemplong hatena lantaran geus hasil ngimutan kajahatanana. Teu kapangih ku Sugana. Nupang bungah nama Sugana bener-bener percaya kana omonganana, nu akhirna balik kalayan teu matak hariwa. Kitu we usaha malah. Teu kudu ngadu omongan kasar, sababayana mah geus kolot aing deh. Kudu ngadu politik jeung akal, sanggan unggul bari teu cape. Rasakeun sia Sugana, wawales ti aing deuleu. Ceuk padaeng ngomong sorangan sup deui ka imah. Urusan jeung Sugana dianggap rengse geus teu jadi pikiran. Kocapkeun Sugana harita geus tepi ka pakarangan imah Yanto. Reg sedan eureun jerut turun bangun rusuh. Langsung ngetrokan panto bari uluk salam. Tapi teu aya nu nembal di imah sepi jempling. Ay. Ka mana si Yanto, ha? Aya di imah tawan deui teh. Sugana hariwangeun. Bisi Yanto teu aya di imah. Harita Sugana rarat-reret sugan aya pamajikanana atawa bujangna. Tapi jempling teh anu ngulampreng. Red kana bel rak langsung dipencet. Ning nong bel disada sababaraha kali. Akhirna torojol aya nu muka panto barang jol tetela Yanto pisan anu muru panto. Sugana bungah ajak sasalaman bari nyarita. Punten ieu akang ngaganggu, tiasa upami ngobrol sakedap. Mangga, sok atuh kalebet, Pak. Yanto gugup tapi sabisa-bisa negerkeun maneh. Sugana kajero gek biuk dina korsi. Di sanghareupan ku Yanto nu can teteg hatena mangkaning ka karahudang sare. Panon ka tara beureum semu kudung. Punten semu apunten ka tara beureum paramitra. Rupina akang ngaganggu kana katentreman aji. Hapunten nyai. Margi akang teh aya peryogi nu kalintang pentingna. Sugana nyaritana leuleuy jeung sopan, padahal hatena mah ngagedur ku nafsu amarah. Leresna abdi kaganggu, margi nuju monok ti Branaker. Nanging sawiyosa teh janten wagelan, mangga aya peryogi naon atuh naha bade aya pikeureuseuh naon? Rareuwas ieu teh. Ceuk Yanto bari jung jajantungna ratu. Loba kasieun jeung kahariwang sabab tara-tara ti sasari. Sugana bet datang ka imahna. Kieu akang teh bietas nepangan padaeng nu maksudna bade nguruskeun masalah Mimin jeung Ayi. Nu geus hianat ka perusahaan. Tapi saur padaeng Yanto tos dipecat tina pagaweanana. Nah leres? Leres pisan, Pa. Kirang langkung saminggu nu kalangkung abdi teh dipecat ku padaeng. Kalayan alesanana teh jelas. Yanto teu ngaku kana kasalahanana. Da memang teu puguh dosana. Ujug-ujug dipecat teh ku padaeng. Saur padaeng Ayi teh hianat ka anjeunna. Ku jalan ngabocorkeun rusia perusahaan, lajeng dicalan ka perusahaan sejet. Nah leres, hatena pindeu. Sugana nanya deui tapi tetep leuleuy. Lepat teteh da abdi mah teu rumaos nanging eta ge ari tuduhan padaeng mah kitu. Kitu pisan nudingna ka abdi teh nanging tetep abdi mah teu rumaos. Lajeng bade pikeureuseuh naon atuh ka abdi teh? Yanto malik nanya. Hatena geus teteg sarta bulid hate rek wak cabalaka ka Sugana tina urusan Mimin. Yoi, akang geus nalungtik kalayan apik sarta geus lila nitenan kahirupan Ayi jeung pun bojo. Janten akang ayeuna menta kasadaran ti Ayi supados kersa ngadadarkeun naon-naon nu kajantenan. Wayahna sing jujur kanggo ngabongkar kajahatan pun bojo nu hianat ka akang. Naha leres Yanto teh sok ngolong-ngolong ka pun bojo supados maling rusiah perusahaan? Upami leres sok kamana ngicalna? Maon maksadna kikituan? Lepat kang sanes abdi nu ngolo-ngolo nanging Bu Mimin ngahaja masian kasempetan ka abdi kanggo ngicalan Etrusia. Malima sanes sakali dua kali pada atos taun-taun kikituan teh. Maksadna teh daya sanes mung sakadaran mila di artos. Hoyong untung tina enteng. Da sakali ngicar Rusia teh sok kenging artos setengah juta rupiah atuh tak kitu. Ceuk Yanto teu eulem-eulem. Kawas ngahaja rek ngagubruskeun ka Mimin. Atuh meni rumeng hap Sugana teh ruas ngadenge katerangan Yanto kitu. Astagfirullahalazim. Bener biadab hianat kacida teuing. Cacakan kasalaki eta. Atuh kumaha batur nya?
Jadi benar si Mimin teh. Suka ngebocorkan rusia perusahaan. Nah benar Tete Ji. Cek sugana hayang jelas bisi yato salah ngomong. Mungkin gitu kan kira aku tuh bercantan ke Abdi. Apaan ke Abdi masuk masikan oge. Lejeng ku Abdi teh dioper ke perusahaan sanes nomor yugikan. Lumayan hasilnya nyugemakan malimas dan Bu Mimin ge. Sanes keing ririt nangin keing eta gitu. Bisa mere bukti kakang. Sugana beki percaya kayanto. Pemi priogi buktos mah abot. Margi teh buktos na. Pemi Abdi kedah jantan saksi mah gak Abdi cadia. Cek yanto teka palang nyarita. Kawas nuges teboga kasihin. Syukuri. Ayi rek dijen saksi ku akang. Tapi keheula. Ayah hiji perkara nurek ditanyakan. Ari ngajualan Rusia akang teh. Sok kamana wae nakungsi kepada eng. Yanto rada hese ngajawabna. Tuaniun ari rekwak cabalaka mamawa kabadaeng mah. Padahal muaya untung jeng rugina kamanehna oge. Dages daya hubungan naon-naon. Tapi Yanto kalahka ngahulang. Coba jawab ji akang hayang yakin. Nah padaeng milu kalibet kana iya urusan. Sabab iya masalah rek diajukan kan wajib ku akang. Sugana nyoba-nyoba ngegertak Yanto. Tapi Yanto ukur gogodeg bari tetap tenang. Yuk milu jeng akang. Urang ngariung jeng si Mimin. Sugana nangtung ngajak indit ka Yanto hayang ngajelaskeun ka Mimin yen Mimin bener-bener boga dosa Yanto teu baha manehna milu ka Sugana sup kana sedan dius ngajugjug ka imah Sugana. Sajeroning dina mobil Yanto mikir-mikir pilampaheun saterusna lantaran aja nerangkeun usahanya nage manehna mambung ka babawa terus hayang bebas dina sagala rupa tuduhan. Yanto boga niat rek ngagubrus gen Mimin sangkan Mimin teu nagih janji ka manehanana nu geus paheut pasini rek ngahiji. Ah, tai jalan sejen si Mimin kudu dibongkar usiahna. Ku jalan kitu manehna bakal disered ka pengadilan. Tangtu aing aman. Moal ditagih ku manehna. Mun si Mimin geus dikerem aing mah tinggal kabur. Bebas lah moal aya kabeberat ka ieu. Kitu cek hatena. Tetela leuwih jahat batan Mimin sabab ngan ukur hayang ngancurkeun. Teu karasa para mitra. Sedan geus tepi deui ka imah Sugana reg eureun. Cerut Sugana jeung Yanto tarurun sup ka tepas. Kasampak teh Mimin keur ngahuleng jiga malaweung. Mikiran nasib jeung pilampaheun saterusna. Puguh wae reuwaseun pisan basa aya nu datang teh. Tadi nama rek ngejat ngan kaselempek akhirna cicing bari ngahuleng. Yi, kaleresan Mimin aya di dieu yi. Kawas nu ngahaja nungguan. Ayeuna mah teu kudu micenan waktu akang minta disaksian rek nanya kanu jadi pamajikan. Cek Yanto bari rutret ka Yanto jeung ka Mimin. Mah ngabdi mah ngiringan we tema Yanto. Mimin, coba bani geura nyarita nu bener. Geus sabara kali ngajualan Rusia kantor akang ka Yanto. Geus sabara juta duit nu katarima ku maneh. Ulah ngabohong sabab saksi geus ngabagung di dieu. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Kumaha sikepna Mimin? Kiatu ngaso heula Mang Jaya, ngaso heula para mitra ngaso. Mitra kaum dangu, manga urang lajengkeun deui. Mimin teu nemalan beungeutna pias. Panon molotot ka Yanto nu harita diukna deukeut lawang, katempona tenang teu geumpeur atawa gugu. Ulah lila mikir taya gunana Mimin, hok geura jawab. Ceuk Sugana. Yanto, itu naon hartina? Mimin kalah kanyentak ka Yanto. Hartina memang sajaya urang geus laas, ayeuna pasugana nu unggul. Sebab kelakuan urang duaan geus kanyahoan ku anjeunna. Malah mah padaeng geus didatangan ku pasugana. Jadi lelakon urang geus tamat nepi ka dieu, geus teu bisa ngabela diri pokona mah. Jawab Yanto tatag. Manehna mah henteu riwas atawa gugup, geus biasa nyang hareupan model kitu. Atuh puguh Mimin jadi sepa bakat ku riwas. Asa dihianatan ku Yanto. Yanto, anjeunna biadab, hianat sia kurang ajar. Mimin ngambek. Teu hartos namalgi da moal tiasa mungkir deui atuh.
Segala rupi parantos kabongkar ku pasugana. Bade mata kumaha rigis kieu? Leuwih hade nyerah we sabab jelas urang teh salah. Jadi sakabeh pagawean urang geus kanyahoan ku sugana? Bener geus kanyahoan, Mimin teu ngomong deui. Komo basa dipelong ku sugana mah. Sirah meni ngeluk ciga buuk meunang mabuk. Mimin geus teu aya daya. Manehna moal bisa mungkir sabab yanto geus balaka leuwih ti heula. Min. Naha anjeun masih kana rek mungkir kana kajahatan nu dijalankeun ku anjeun? Coba jawab. Ceuk sugana. Tapi hatena mah asa ditincak hulu ku pamajikan. Hatena panas. Sadaya daya abdi mah rumaos lepat. Mun kitu carana maneh jeung yanto rek dibawa ka wajib ayeuna. Teu kudu loba omong sabab moal aya gunana. Yeu arasup kana sedan, urang ka kantor polisi. Cek sugana bari jung nangtung. Manehna hayang geura nyetorkeun Mimin kan wajib, tapi Mimin kalah kaceuri. Manehna embung dibawa ka polisi. Kang Sugana, abdi mah alim dicanah ka polisi mah langkung saya paehan we di dieu, Kang. Ampun Kang Alim, alim ka polisi. Cek Mimin bari tuluy turun tina korsi. Brak deku kana suku Sugana. Tong loba carita, kuring teu butuh cimata awewe. Nu hatena jiga iblis. Hay nangtung. Urang ka polisi. Kami teh hayang maehan jelema. Sabab teu aya teu hayang maehan jelema, sabab teu aya hak pikeun nyabut nyawa jalma. Leuwih hade urang uruskeun jeung wajib, sangkan adil jeung aman. Perkara kulawarga antara Akang jeung Mimin, urusan salaki jeung pamajikan bisa diurus, tapi urusan anak kajahatan. Sugana keukeuh ngajak urusan kan wajib. Sabab ku jalan kitu nu jarahat bakal kapaluruh kabeh datang tu pakait-kait nu akhirna katewa kabehanana. Alim Kang abdi mah. Alim moal ka polisi Kang. Mimin mugen. Sugana beak kasabaran. Kerewak leungeun Mimin dicekel durug-durug digusur kaluar. Mimin abrug-abrugan bari jejeritan minta tulung sabab leuwih sieun ku polisi batan ku salakin. Kang, ampun Kang. Ampun alim ka polisi. Alim Kang alim. Mimin barontak teterjelan bari babadu. Puguh we namana amarah ka Sugana. Tungtungna Sugana teu bisa ngadalikeun hawa nafsu. Karayang dampaleungeun kana pipi Mimin. Jebet, koceak Mimin ngajerit. Jebet, jebet ditampiling sababaraha kali. Rumpuyuh bru Mimin nyuuh bari ngabangingik. Ceurik katempona mata kuatir. Ega Sugana mah ieu. Sia teu bisa dihampura ku aing. Kudu tanggung jawab kana sagala rupa nu geus dipilampah. Nu jahat kudu menang hukuman. Kudu diajukeun ka pengadilan. Hayo init. Mung teu suka teu suri teuing moal moal init. Aing mah leuwih hade paeh, leuwih hade kojor di dieu. Moal moal init aing mah. Ceuk Mimin jiga nu siwa. Ngomong ka mana bae tina awahing ku sieun. Ngadenge kitu Sugana kalah katambah nafsu. Dekarasaeun peureup ngalayang kana palipisan Mimin. Jabrod, lengak Mimin ngalengak. Ngadang heungak panon buncelik nahan kanyeri. Cerit Mimin kokoceakan menta tulung ku Sugana terus-terusan disiksa. Arianto nempo Mimin disiksa hatena teu mikeun. Lat poho kana kaayaan corelat jeung luncat ka palebah Sugana. Kalayan teu tatapa sini deui. Jabrod, dada Sugana ditonyok meni ngadayag dag ka tukang. Kunaon sia Yanto yang modar sia, ha? Sugana ambek. Panon meni buncelik sabrut malik narajang ka Yanto. Peureup katuhu ngahiuk bangbaraan tapi lep Yanto ngalalep. Leungeun rikat ngarawel meja, hiuk dipake nakis tatarikna. Harita teh para mitra berat-berat leungeun Sugana di babu ku meja. Kuak Sugana ngakeropakat ku nyeri. Waduh, setan sia. Jeleng munur heula rek ngawahan tapi Yanto leuwih rikat. Meja nu dicekel kene dibalangkeun satakerna. Kalayang rek ninggang sirah Sugana lep porolo keuna kaca mawa. Keuna kaca meni mancawura ayang-ayangan. Setan sia, kurang ajar sia. Sugana leuwih ambek kop kana korsi beluar dibalangkeun ka Yanto. Tapi Yanto rikat ngalabuhkeun awak kana korsi panjang. Kalayang kumrang korsi ninggang bupet. Eusina ancur paburanta korejat Yanto hudang. Jeleng luncat narajang ka Sugana. Seak jebet dampaleungeun kana puhu ceuli. Sugana teu rubuh malah mamalik narajang ku peureupna. Jebrod.
kana gadoyanto deng heak breh duheungna katempo ku sugana. Hiuk ditonyok satarikna tapi kilat plos peureup nonyok angin. Yanto malikna rajang cekuk peureupna kana hulu angin. Aduh. Kurang ajar sia bangsat. Sugana sosoloyongan cebet ditampiling puhu celina. Soloyong kena panto cedak tarangna tidagor. Sugana leungit ka saimbangan badana. Teu bisa nadah serangan lawan atuh Yanto asa dibere kasempetan. Nu sosoloyongan dijejek bobokongna heat cekok keuna pisan juralit bru Sugana rubuh. Sirah tidagor kana tembok. Leng leng karasa lieur. Bumi alam asa muter tetempuan ranyai kararoneng. Yanto tingantep kop kana korsi gabro ditinggangkeun kana sirah Sugana. Lengak kupra kana ubin teu hudang deui kapaehan. Ningali Sugana kapaehan teh para mitra, Yanto meningah hegak nyarita. Hah? Modar si ayeuna mah moal hudang deui si Sugana. Tuluy manehna ret ka Mimin nu colohok bengong. Kaget nempo Yanto nu ngamuk nyiksa salakina. Min, naon nu nyeri? Kuat keneh nantung tawa henteu? Ceuk Yanto. Sirah meni lieur Yanto. Leungeun meni asa komper. Sok tulungan Yanto. Mimin maksa keunangtung. Tuurna asa leuleus jeung lalinu tapi hate bungah lantaran salamet teu dibawa ku polisi. Min, beresan papakean jeung bada Mimin nu dibawa, bisa dibawa. Yuh ah urang ini sing jauh Min. Teu kudu cicing di dieu bisa dicewa ku polisi. Sok buru-buru. Bantuan atuh Yanto kuring capek jeung reuwas. Yuh atuh sok naon urang dibawa. Yanto asup ka tengah imah tuluy ka kamar Mimin. Harita keneh Yanto nyokot koper gede ari Mimin ngabudalkeun isi lomari. Milihan baju jeung barang-barang sejen nu bisa dibawa. Teu poho duit jeung perhiasan di wadahan lep-lep kana tas dibantuan ku Yanto nu pakpikpek beberes. Kade aya nu tinggaleun Min, bawaan kabeh. Ceuk Yanto bari nalian koper bisi kurang pageuh. Geus sakitu mah para mitra. Memang manehanana luar biasa rek kabur duaan teh. Keun bae lah nu sejen mah beurat hese mawana. Yuk kaluar bisa aya polisi manten. Mimin jeung Yanto kaluar ti kamar. Langsung muru sedan nu parkir di buruan nu nyekel setir Yanto. Lantaran Mimin mah reuwas keneh teu sanggup mawa mobil. Akhirna dius ninggalkeun imah Sugana. Mimin nekad kabur nuturkeun Yanto nu dianggap geus nulungan ka manehanana. Keleut sawatara waktu sedan nu ditumpakan ku Yanto jeung Mimin geus aya di jalan raya nyemprung ngajug-jug ka cililitan. Mimin can ngartieu naha ka mana tujuan Yanto sabab teu balik ka imah. Yanto, rek ka mana urang teh nangin bet ka dieu? Teu ka imah geuning. Wah, balik ka imah kuring mah tang tu polisi bakal datang rek newak atuh. Sabab imah kuring geus kanyahoan ku Sugana. Aya nu urang kabur we lah. Sabab nasib urang sarua. Keur diincar ku Sugana jeung polisi. Kuring ngarasa yakin moal ieu deui polisi baris neangan urang. Sabab Sugana can pasti paeh. Paling ge kapaehan sakeudeung. Jawab Yanto bari tetep ngajalankeun mobil kalayan api. Jadi rek ka mana urang teh atuh? Pikeun saheulanan mah ka Bogor. Kuring boga dulur di dinya. Lamun di Bogor geus teu aman urang neangan tempat nu sejen, nu leuwih buni jeung aman. Ya teu nanaon atuh kuring marek nurutkeun we ka Yanto. Tapi kuring teu ngarti ku kajadian tadi. Naon sababna Yanto bet ngabongkar usia urang duaan? Na teu bisa mungkir kana tuduhan ti Sugana. Ceuk Mimin heran. Lantaran sikap Yanto babari robah. Matak bingung nuturkeunana ari tadi jiga nurut ka Sugana tapi ayeuna ngadak-ngadak barontak. Min. Mun urang mungkir moal bisa sabab geus loba bukti. Sugana lain jalma bodo jeung lain budak leutik atuh. Najan urang mungkir oge dina hiji mangsa mah bakal hasil kabongkar kalakuan urang duaan. Nu leuwih bahaya mun manehna lapor ka polisi, urang moal bisa nolak. Tah kulantaran kitu kuring kapaksa balak ka heula. Bari mikir-mikir pilampaheun sangkan salamet. Nya carana teh kitu, tadi teh geus kajadian, Pan. Eta mah akal wungkul. Yanto nerangkeun maksudna. Ayeuna kakara kahartieun ku Mimin. Oh kitu syukur atuh Yanto mun kitu mah anjeun teh bela keneh ka kuring. Tare kumaha saterusna mun geus kieu? Sabab kuring moal bisa balik ka imah paling ge dibeberi ku Sugana. Ulah salempang. Kuring nu bakal bebela ka Mimin.
sakumanu geus dijanjikeun bareto, kuring moal jalir janji. Sabab kuring diasa kahutangan budi ku Mimin. Aing mah tenang we, da aya kuring. Naon hesena mun hirup babarengan? Sapa pahit sama manis? Silih belaan sakumanu dipikahayang ku Mimin. Yanto bisa pisan ngomongna. Manehna geus pinter ngulinkeun letah. Ngolo-ngolo ka awewe ari Mimin can pangalaman bungah we meunang jawaban kitu teh. Malah mah diuk nangisen. Ngadeukeutan ka Yanto kawas embung pajauh. Gep leungeun Yanto dicekel sabeula. Mimin melong beri tikoro lok-lokan. Yanto, kuring memang teu salah pilih. Lantaran anjeun teh hiji lalaki nu pinuh ku rasa tanggung jawab. Nyaho kana kahayang awewe sarta ngarti kana kawajiban salaku lalaki. Timiti ayeuna kuring rek satia jeung satuhu ka anjeun Yanto. Jiwa raga milik ka anjeun Yanto. Yanto teu nemal deui. Manehna ukur ngareret bari seuri leutik leungeun anu katuhu nyekel setir nu kenca meulit kana cangkeng Mimin. Ditarik lalaunan dideukeutkeun ka manehna. Jep jempling teu kadenge ukur suara mesin sedan nu ngagerung, mobil nyemprung ngajug-jug ka kota Bogor. Kumaha sugana para mitra, kocapkeun sugana. Sanggeus ngajongkeng sababara kali jongjongan. Manehna ngulisik ulilir berai beunta. Barang rek hudang sirah karasa beurat, cangkeng nyeri jeung angen seueul. Koledag ngagoler deui dina ubin, panon rarat-reret kaluar. Ramjadol, kamana si Mimin jeung si Yanto? Aing katipu. Kadung teh sakaligus we ditewak dibawa ka polisi. Mun moal kieu kajadianana. Dasar nasib goreng kudu sangsara ieu teh. Cek sugana bari ngararasakeun ka nyeri. Lila-lila maksakeun diuk sirah menila lanyung jeung beulah. Tapi kulantaran inget ka Mimin jeung Yanto sugana ngarayap ka tengah imah. Kop kana gagang telepon terus nelepon ka polisi. Sababara kali teu aya jawaban telepon tetep jempling. Barang ditelek-telek tetela kabelna dicamret kunu deleka. Atuh teu bisa nelepon sugana teh lantaran kabelna pegat. Masya Allah, napa gawean saha iteh? Dasar jelma kurang warah jeung teu kapala ngajalankeun jahat teh. Tangtu ilalampan si Mimin jeung si Yanto. Kurang ajar bangsat sia. Sugana gegelendeng. Gek diuk dina korsi di tengah imah, panon melongkat tepas nu ayang-ayangan. Bubuk kaca mancawura korsi jeung meja pasolengkrah bupet ruksak. Sanggeus rada lila sugana aya di tanaga, manehna gancang mobil. Kana mobil dius muru ka imah Yanto barang geus tepi ka sampak teh jempling teu aya sasaha. Imah kosong sugana bingung. Dius ka imah padaeng tapi padaeng geus teu aya di imah. Ditanyakeun ka bujangna teu nyahun. Tungtungna sugana lapor ka polisi. Sakabeh nu geus kajadian diterangkeun kana wajib. Poe eta keneh diayakeun papariksa anu taliti. Sedengkeun sabagian patugas polisi ngudag Yanto jeung Mimin rek ditewak sarta dipenta tanggung jawabna. Geus lapor kana wajib mah para mitra sugana balik deui ka imah. Pikiran pusing hate kaweur. Awak lungse mangkaning imah ayang-ayangan. Pembantu teu boga kapaksa nu acak-acakan teh diantep sabab sugana kacida capena mikiran Mimin jeung Yanto. Cagtuna heula kaayaan sugana nu keur nanangan tunggara ayeuna caturkeun padaeng jeung Wirja. Sanggeus kaselang saminggu ti sapra kadatangan ku sugana duanana badami di kantor rek nuluykeun maksudna nu hayang ngawasa perusahaan sugana. Para mitra kaum dangu, harita teh padaeng jeung Wirja araya di kamar direktur. Panto dikonci ti jero aya semah ge teu diladenan. Lantaran aya badami keuneun anu kacida pentingna, teu meunang kanyahoan ku nulian. Kumaha ayeuna, Pak? Naon kudu dijalankeun? Wirja ngamimitian nyarita manehna geus siap pikeun narima tugas. Kieu ja. Si Sugana geus beres masalahna jeung urang. Artina manehna moal nyangka goreng ka urang. Ari sabab geus dibersihan basa manehna ka dieu. Daina tinggal neruskeun rencana teh aja. Sangkan PT Sinar Parahyangan bener-bener bangkrut, nu akhirna dijual. Mun dijual teu meunang kana sejen, tapi kudu ka urang. Cing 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 kumaha kira-kira cara-carana? Padaeng Malik nanya menta pamangih Wirja.
Ayo mutkeun emutan abdi mah kieu pa kanggo jalan nama. Sugana teh pasihan namut alat-alat berat kanggo ngajalankeun proyek. Manehna tangtos butuhkeun, margi modalna alit kene. Upami alat-alat parantos dicekel ku manehna, lajeng ngutus sababaraha jalmi nu sanggup ngaruksak eta alat-alat. Pamitos ruksak, urang kedah nyuhunkeun ganti rugi. Tangtu sugana moal kuatin mayar, akhirna perusahaan dijual, tak kitu pa. Cek Wirja bangun geus nyampak akal, bubuhan hiri dengki jail kaniaya, ku setan mah dibantuan pikeun mikiran pijalaneun jahat ya. Bener pisan guru kitu euy. Berak jalankeun sing rapi euy, kade ulah kapanggih ku batur sarta sing jiga nu nyaruksak. Ngan dina nyeun perjanjian kudu ditetepkeun euy. Yen lamun eta alat-alat ruksak sugana kudu sanggup ngaganti karugian. Tak kitu garis badag namanya. Padaeng satujuin pisan kana siasat Wirja sabab geus dipercaya. Pangapa keun eta mah pasrahkeun ka abdi. Nanging kumaha perkawisian tos sareng mimin tea. Namoal mamawa ka urang, margi abdi tos nguping wartos yen sugana ngalaporkeun masalah ieu ka polisi. Ah, gampang eta mah. Enteng bagian saya pikeun ngurusna. Keun bae. Ulah jadi pikiran. Tapi ari hati-hati mah kudu. Mun aya nu wajib minta keterangan pura-pura teh nyaho we, jung aya nama geura atur. Kumaha carana sangkan si sugana ancur usahuna. Pangapa baris jalankeun ku abdi, moal atuh permios. Sanggeus rengsema, Wirja kaluar ti kamar direktur. Langsung ini trek nepungan sugana di kantorna. Barang datang ka kantor sugana kasampak, sugana keur istirahat bari maca koran. Di kantor karasa sepi, semah ditarima kalayan someah pahareup-hareup di ruangan tamu. Ah, punten dupi sadarek nu ti mana nya? Sugana mimitinanya. Abdi teh diutus ku Padaeng kanggo dumeuhkeus ka salira teh. Aya maksad nu sae kanggo ngawujudkeun janji Padaeng tos kedal ti kasalira. Maksadna bari ngabantu kanggo ngamajengkeun usaha kitu maksadna teh. Jawab Wirja dari anaker, matak bunga pikeun sugana. Oh, kitu. Nuhun atuh. Sim kuring nampi kalayan kabingahan. Nahing kumacarana ieu mugi kersa ngajelaskeun we. Wirja teu talangke. Derek-dek nyaritakeun pamaksudanana sakumaha nu geus dibadamikeun jeung Padaeng. Puguh sugana atoheun lantaran manehna meunang keur aya kasulitan memang. Rek ngaborong nyeun sasak tapi teu boga alat-alat berat. Ayeuna aya nu nawaran injeumeun. Puguh asa dibere jalan jeung dibere modal. Sugana satuju kana maksud Padaeng. Harita keneh ditulis perjanjian nu salah sahiji. Salah sahijina sugana sanggup ngaganti karugian lamun aya karuksakan. Sanggeus sagala rupana rengse Wirja balik bari mawaha teh bunga. Sabab niat laksana kalayan lancar, surat perjanjian geus dibawa rek disetorkeun ka Padaeng. Heuleut dua bulan ti harita sugana geus mimiti ngajalankeun proyekna. Nyeun sasak nu cukup panjang nu merlukeun alat-alat modern, tapi kakara ge lumangsung sabulan dua alat geus mogok teu bisa digunakeun. Minggu hareupna dua alat diruksak parna teu bisa diomean di deunya. Kudu dibawa ka pangkalan milik Padaeng. Uguh sugana jadi kaweur lantaran jauh tina sangkaan. Sabab alat-alat nu diinjeumkeun ku Padaeng teh ari nilik kana rupana mah aralus pisan. Kulantaran alat-alat raruksak kapaksa proyek teh ngarandeg heula. Para pegawai pere salila can aya alat pikeun ngagantina. Sugana beuki bingung sabab modal pas-pasan. Persediaan geus eueuh, tungtungna ngadatangan ka Padaeng rek menta tulung pikeun ngarengsekeun proyek bari sakalian ngabadamikeun urusan alat-alat nu ruksak tea. Kadatangan sugana ditarima kalayan somea. Geuning mungkin tekad nu jahat harita kene sugana ngadadarkeun niatna. Yen rek menta tulung ka Padaeng tapi Padaeng teu sanggupeun sabab manehna loba garapeun nu merlukeun modal lain saeutik-saeutik. Duh. Nyakal pisan kuring teu bisa nulungan ari urusan modal mah tu sabab kuring sorangan keur ngagarap opat proyek sakaligus. Hal ieu teh ngabutuhkeun waragad nu lain saeutik-saeutik. Atuh sajaba ti kitu alat-alat nu diinjeumkeun anjeun sabulan direk dipake di Cirebon. Mun bisa mah kudu buru-buru diomean atawa kudu buru-buru dibayar ganti rugina. Ceuk Padaeng ayem tapi karasana peureus ku sugana. Waduh kumaha tu Eng, kuring teu bisa nuluykeun pagawean euy.
Sawa modal geus beak, alat-alat kalah karuksak. Mun proyek geus angeus, tang teu moal dibayar kunu bogana. Malah kuring kudu ngayakeun biaya yeukeun ngaganti karugian. Kumaha tuh Badeng? Nete jalan sejen cing-cing kira-kira Sugana beuki bingung. Sabab Badeng teu mere bantuan. Ari proyek nu digarap ku anjeun sabaraha di sabaraha tempat? Ngan hiji-hiji nah sabab nu sejen mah gagal jeung gagal. Mun ieu gagal tentu usaha kuring bakal hancur. Bakal rugi nulin seutik-seutik. Tak kulantaran kitu kuring menta tulung. Sugana menik kekeh menta tulung ka Padaeng. Teu sadar yen dirina keur diulinkeun ku Padaeng. Susah mun cara kitu mah atuh sabab moal bisa liliuran modal jeung proyek nu sejen. Ari geus kieu mah kuring dia teu bisa naon-naon iwati kudu usahana we nasib tu marima kana nasib. Sugana ngahuleng. Geus kasawang rupa-rupa kasulitan nu bakal karanapan kumanehanana. Para pagawe bakal menta gaji nu can kabayar. Proyek kudu beres saluyu jeung perjanjian ditambah deui ku sewa alat-alat nu diinjeumkeun ti Padaeng. Kabeh matak jadi bang baluh pikeun Sugana. Kumaha tu ayeuna naon urang dijalankeun? Padaeng nanya deui ayeuna mah katempo paroman anu kurang somea. Lah, Padaeng kuring menta waktu sabulan weh. Rek nyangan heula duit pikeun ngarengsekeun masalah ieu. Padaeng kudu sabar. Sabab alat-alat moal waka diomean da biayana teu aya. Kuring perlu ngarengsekeun la proyek, jawab Sugana. Bari lumengis. Berat mun kitu mah lantaran alat-alat teh sagedeung deui rek dipake. Mun teu buru-buru diomean tangtu proyek kuring mandeg. Nu akhirna matak ngadatangkeun karugian ulin seutik-seutik. Kumaha lamun PT Sinar Parahyangan dibeuli ku kuring pek jalankeun ku anjeun. Jadi anjeun teh engke digaji ku kuring sabab perusahaan jadi milik kuring. Padaeng ngajukeun usul pikeun ngagoyahkeun pamadegan Sugana. Waktosna sae para mitra sadaya. Alah, nah kersaeun Sugana para mitra. Proyekna di naon teh digaleuh ku Padaeng. Nah, hal ieu teh nimbulkeun masalah atanapi ceuk paripaos mah ngarendahkeun harkat darajat Sugana. Mangga pikeun ngajawab di pertarosan antara saenying para mitra. Mangga dugi ka dieu heula carios nyambung nuju dina Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Mang Jaya sareng sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan wilujeng kantun bae permios.